Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alajengkeun hancagarapan ngalogat kitab Qomi Ut-Tughyan ala Manzumati Syu'bil Iman bagian halaman 16 bait ka-17. Qolal mu'alifu rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Akhlis li rabbika summa surra bi ta'atin wahzan bisu'in tub wa antan nadimu. Akhlis kudu ikhlas anjen li rabbika karana pangeran anjen. Summa surra tuluy kudu bungah anjen bi ta'atin kalawan gawe ta'at. Wahzan jeung kudu nalangsa atawa hanjakal tu genah hazan teh sedih anjen bisuin kalawan migawe kagorengan tub kudu tobat anjen wa anta bari ari anjen eta annadimu anu nalangsa. Zakaro geus nyaritakeun saha annadimu kinadim fi hadzal baiti dina ieu bait salasa syu'abin kalawan tilu pirang-pirang cabang iman. Payukolu mangka dibahasakeun itu hadza ala tartibi ma netepan kana katartiban perkara marro anu geus kaliwat itu ma. Wasumbatul khamisata wal arbaun jeung ari cabang iman nomor ka-45 eta al ikhlasu ikhlas fil amali dina amal lillahi taala karana Allah taala. Wala parados ngadawu Al Ghazali Imam Al Ghazali kana lafad wal ikhlasu huwa ayyakuna ghorduhu mahdul taqarrub. Wal ikhlasu jeung ari ikhlas huwa eta ari itu ikhlas eta ayyakuna yen kabuktian naon ghorduhu pamaksudanana itu si man atau si jalma eta mahdud taqarrub melasna taqarrub ilallahi taala ka Allah taala. Falau nama mangkalamun sare jalma masalan umpamana hatta yariha sehingga yen reureuh naon istirahat reureuh teh naon nafsuhu dirina itu si jalma liatak kowa karena supaya kuat itu jalma alal ibadati karena ibadah bandahu dinasabadana itu naum karena tah bukti naon naumuhu sare na itu si jalma ibadatun etate ibadah ibadatan etate ibadah wakana jeng bukti etalah hupikan itu jalma naon darajatul mukhlisin darajat jalmanu ikhlas fihi dina itu naumihi. Wa man jeung sajalmana laisa anu henteu itu si iman kadalika eta kitu pababul ikhlas mangka ari lawang kaikhlasan fil amali dina pirang-pirang amal masdudun eta teh anu ditutupan alaihi ka itu si jalma illa alan nudur kajaba netepan kana langka ayana teh. Wal ikhlasu jeung ari ikhlas eta yudodu yadodu eta teh ngalawanan hu kana itu ikhlas naon asyir anaon al isyroku syirik. Wa qad warada jeung nyata geus datang fil khabari dina hiji hadis naon annal murai sanyana ari jalma anu ria yud'a eta digero itu si murai yaumal kiamati dina poe kiamah bi arba'i asamin kalawan opat pirang-pirang ngaran. Ya murai tegesna hiji ya murai he jalma anu ria ya mukhadi he jalma anu nipu ya musyriki he jalma anu musyrik ya kafiri he jalma anu kufur. Intaha paragat keterangan. Wakola sareng parantos ngadawu sa sahibu syarhil wasiyah anu ngagaduhan kitab syarhil wasiyah kana lafad wa kamalu maqamil ikhlas wa kamalu maqamil ikhlas jeung ari kasampurnaan maqam ikhlas yang sulu eta bisa hasil itu kamal bisuhudil abdi ku nyaksi najalma anna amalahu kana sanyana ari amalna itu si abdun as-solihu anu soleh as-soliha anu soleh makhlukun etate anu didamel lillahi karena Allah ta'ala mahaluhur Allah ala sabilil yakin netepan kana jalan yakin laisa te'aya etalahu piken itu si abdun minhu tina itu amal siwa nisbati taklib anu salianti nganisbatken pamerdih pakotungkul wa manjing sahajal mana sahidanu nyaksi itu si iman amalahu kana amalna itu si iman kholkon kamakhluk lillahi ta'ala karena Allah ta'ala ala sabilil yakin netepan karena jalan yakin lam yatlub maka henteu nyuprih itu uman alai karena itu amal sawaban kalawan ganjaran walam tatrik
jeung henteu datang hukana itu amal naon afatul amali bahaya na amal as-salasah anu tilu wahia sareng ari itu afat eta ar-riya uria wal kibru jeung takabur wal ujubu jeung ujub wasubatus sarisata wal arbaun wallahu a'lamu bissawab wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.